Aya keneh kitu saeutak saeutik dikumpal-kumpul. Eta kumaha pang bisa kageleng hayam, kageleng motor hayam. Ih, pan aya hayam teh ayeuna mah teu dikerem, Oh. Diumbar. Da saena mah eta dihaleangkeun deui panginten nya, muhun mangga sakedap. Aturan si horeng teh. Cenah ieu teh namina teh aduh cenah tah Mang Meng cenah. Eta teh nami nami ti karuhun. Oh, teh nami ti karuhun. Nami ti karuhun. Mohon. Mang Meng, oh seueur. Oh. Mang Meng. Mohon. Aya nu nyebut cemeng ah teu Oh, naon. iya, mohon, mohon. Sae, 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 mohon, mohon, mohon. Sejarah, sejarah. Sejarah. Mohon. Kenging nyongcot. Oh, ya kenging nyongcot ka ubur borong, ubur bodas eta. Ubur borong, ubur bodas. Congcot teh lain hiji wae. Tah kitu. Tujuh. Nya muhun. Nomegan nongko panginten. Eta teh padahal mah baheula mah isyarat. Nya mohon. Mangsa perwanten teh. Mohon, mohon. Oh, eta teh paling aya panganten. Nya, nya. Mangsa aya perwanten sagala. Aya duegan, aya kalapa hejo, kalapa hejo duegan tuluy. Oh, cara beureum, cara bodas. Eta mohon. Kupat panjang, kupat buleud. Sesah eta nami teh nya, mohon eta teh. Eta teh padahal mah siloka. Mohon. Bukaeun budak ayeuna. Nya mohon, mohon. Baheula mah han siloka wungkul. Nya, nya mohon. Lamun sok gerak, lamun tas lahiran. Mohon, mohon. Lalaki darangdang. Nya, nya. Daun ki darangdang apal apa? Apal, apal. Daun palias. Mohon, eta teh siloka. Mohon, mohon. Ki darangdang teh ulah ulah deket teuing. Eta lahiran ngadangdang, ngadangdang. Mohon, mohon. Palias sing rada palias. Oh, mohon. Nang 40 poe masih rada palias. Mohon, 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 mohon. Eta teh. Ari eta nya punten. Ari sebatkeun geuning sok diganjel ku batu haneut eta ku eta ngarah kumaha geuning. Salah geuning ka batu haneut kanu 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 ieu teh tah kanu lapangan teh nya. Mohon meunang. Tah eta teh lain-lain haneutna. Oh. Jadi lamun haneutna mah sing haneut sing panas anu urang menempo ka ieu. Oh. Tah tah ilahi. Tuluy buleudna anu ieu mah. Tah batu teh pan sok nu baruleud. Mohon, mohon. Sing buleud patekadan. Oh, mohon, mohon nya mohon. Buleud patekadan. Nya. Eta teh siloka kabeh. Oh, nya siloka. Sok gerak pikir sok. Ayeuna mah moal nyahoeun kupat panjang. Nya, nya mohon. Eta teh ka lalaki mun panganten mah. Mohon. Sing panjang pikiran. Nya. Tuh. Tangtang angin cenah aya. Tangtang angin mun disuruh tilu. Nya. Tuku daun awi. Mohon. Eta oge siloka mah. Siloka mohon, mohon. Siloka simbol, simbol, simbol kitu mohon. Tah mun panganten masuk aya nu tangtang angin tujuh julu tilu. Nya. Pan baheula mah ngan ukur hiji. Nya. Boga tanggung jawab teh. Ayeuna mah ka indung. Mohon. Jeung ka bapa hiji. Mohon. Ka mitoha. Mohon. Ka jeung pimata. Mohon. Istri. Nya. Dua tuluy ka salaki. Nya. Tuh, nya. Jadi eta teh siloka kanggo istri. Nya. Nah, eta mah naon disebutna teh tang tang angin. Mah apaleun budak angin. Moal, moal. Tah tuluy aya anu kupat. Nya. Kupat panjang. Mohon. Jeung kupat pondok. Mohon. Buleud. Nya. Eta teh siloka ajang pameget. Oh, sami kan siloka teh. Siloka. Mohon, mohon. Sing panjang pemikiran oh, tadi. Mohon, mohon. Sing buleud dekat patekadan tadi kitu aya pameget mah. Aduh, mohon, mohon. Teh siloka bukaeun. Nya, nya, nya simbol mukulnya, sapuh kapungkurnya. Ya mohon simbol teh. Duh, tadi eta ngarujuk, asa ngora deui. Kumaha kitu ngora deui? Asa ngora deui. Asa ngora deui nya. Ngarujuk. Mohon, mohon. Jalan jauh ya ya ngora. Asa 18 tahun deui nya. Mohon umur teh umur asa 18 tahun. 18 tahun tadi balikeun. Aduh. Aduh.